jangan lupa subscribe. Subrek TH-nya kada hilap subrek di channel Umi Aah Muhibah. Kru insyaallah. Komo ayeuna teh malam naon ayeuna? Malam Jumaah sok abah saha wae jalmi anu mau selawat dina malam Jumaah sama nina marah 80 kali maka gufiro dulu bahu sama nina amah dihampura dosa 80 tahun dan subhan sok bareng basolatullah. Badena Rasulullah ka Abah kenang-kenangan terakhir ti abdi da Abah moal bisa panghidi jeung abdi. Abdi oge moal bisa panghidi jeung Abah. Bisi Abah ti heula maot abdi paneuri. Atawa sabalikna abdi ti pangger Abah ti payun nya Abah nya. Duh. Abah ari rukun Islam aya sabaraha? Aya 5. Pinter hiji. Syahadat. Salat. Zakat. Puasa. Subhan. Subhanallah. Tepuk tangan buat Abah. Jawabannya benar dan tepat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abah dilahirkeuna di kota mana? Di Cianjur. Si Abah tanpa dipikir Nabi Muhammad lahir di kota mana? Di Cianjur. Abah, Nabi Muhammad lahirnya di kota mana? Ya sekalian ya. Nabi Muhammad teh dilahirkan di kota mana? Mekah. Kah, geuning tadi di Cianjur. Di kota Mekah. Wafatna di mana Abah? Di Mekah, di Madinah. Pinter di Madinah. Dimakamkeun ge di mana? Di Madinah. Di Madinah ari Abah rek dimakamkeun di mana? Rek di mana Abah? Rek di dia. Rek di naonnya teh? Di Serang, di Karang, di Kampung Karamat. Abah, cik Abah, ai jelema anu dikubur teh dina taneuh, dina keusik. Dina taneuh dina naon, Bah? Si Abah dina taneuh nya banya. Yo, Abah, Abah teh bakal dikubur ku nu hirup teh dina taneuh. Da Abah teh diciptakeun ku Allah teh asalna tina naon, Bah? Tina ta. Tina taneuh. Jadi ulah salah Abah teh engke ge bakal balik ka mana? Ka imah, bade Abah teh hirup keneh. Jadi hari Abah banyak balik rekal yang kawas jangkrik. Engke mau balik teh kata tu Abah kapan Abah teh boga imah lin, coba hirup kene. Ayah Abah teh riri, wahai teh lawan, kini balik rekal tanu. Subhanallah jawaban dua buat Abah Karnudin luar biasa benar dan tepat. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Amin. Nabi Muhammad dilahir. Rukun Islam ada berapa? Dijawab ku Abah Karnudin ada 5. 100.000 buat Abah Karnudin. Tepat dan benar. Nabi Muhammad dilahirkan di kota mana? Di Mekah, di Cianjur. Di kota Mekah, wafat di Madinah. Dimakamkan di mana? Di Madinah. Jawaban buat Abah luar biasa benar dan tepat. Ditambah dari 100.000 buat Abah Karnudin. Hatur nuhun Abah, mudah-mudahan Abah selamat di perjalanan. Aduh, ayat saya salaman kamu gelis ya. Malah bahat, re.
maot saya. Abah Karludin doakeun Bah ieu lemur sing langkung berkah. Da Abah mantos sepuh, doa sepuh mah bakal diijabah. Doakeun abdi Bah, abdi bade teras ka Jakarta enjing, abdi bade terbang ka Kuala Lumpur Malaysia. Abdi alhamdulillah Bah dionang ku artis Siti Nurhaliza urang Malaysia. Amin aminan si Abah, alhamdulillah diaminan ku si Abah. Abdi kudungi si acara di Malaysia dina syukuran hitanan si Upin jeung si Ipin. Amin. Ku balik bohong dipercaya. Amin. Hatur nuhun Abah, hatur nuhun kasanayana patali waktos parantos wengi. Abdi acan aya waktos kamu istirahat. Mudah-mudahan ieu pangaosan aga manfaat sinareng barokahna. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan terima kasih kepada Ibu